Iya, masuk heureuy. Maksudna make jeung beureuy segala. Aduh, nya kana motor ieu ih. Nah, yang mana motor naon atuh? Pamit aduin. Ini kemana? Ayo we ulin wae neng mah bapak keur barang damal teh. Saya aku udah anak muda. Tuh kurang 4.000. Bapak mah. 4.000 nya bapak teu gaduh di acis nya. Jadi ku bapak dipangmeserkeun sepatu roda. Nya atuh ah. Bapak barang damalnya Nya. boga anak parawan. Bapakna gawe kieu, anakna ulin jeung ulin. Keneh wae kabogoh teh kemana? Duh, aing. Jam sabari teu make jam po. Biar anu geus asar ieu teh euy. Beb, among yuk. Among ka mana? Sama na ya, kumaha? Mancan. Atuh ngabasoy. Aya nyandak naon ka dieu? Tuh nyenyak itu. Udah. Iya, masuk heureuy. Maksudna make jeung beureuy segala. Aduh, nya kana motor ieu ih. Nah, yang mana motor naon atuh? Ayo ah heureuy wae. Ayo. Dia manek milih mana? Anu milih mana bangke aing hanyeluan. Sementong miluan mah mau bisa suku bisi potong khawatir. Mae tileukeun kitu. Rame mah rame. Tembok main enak ji. ADE. Itu mana milih Belgia apa Juventus? Urang ek milih MU. Anjing, aing Real Madrid. Ayo. Urang boga 1000 atuh kumaha? Bae aing. Woi! Kernaon atuh? Teu nulis eta nonton bola. Nang. Edan kesini neng yang saha eta? Kamu gak anyar atuh. Cika boboh anyar di wae. Ayo ah. Kalau anjing balaga ka Bogor anjing. Ikan pan bapak nate sok ngalit si neng teh nanya si tom kitunya kelakuan teh Teuing alak nih jelema teh. teh karunya ka bapak nanya aneh mah tuh bejakeun tong Bejakeun lah. Kalau mumpung bejakeun karunya aing ka bapana. ayo tuh
bener itu apa namanya? Lah atuh. Mang. Naon ieu teh Badru? Kela capek yakin emang kela. Amang teh keur barang gawe ieu teh. Pengalaman mang. Cak. Keur ngalah nangka ieu teh. Tadi itu. Naon? Emang dong ngobah heureuy kela nyarita dek teh. Tadi urang tah. Jeung jelema ieu sama neng ngaran teh poho di aing mapan pohoan. Orang santa apa Martina Oh, babang. heeh eta. Naon tadi teh? Hayu atuh ngomong teh Urang teh nempo budak Amang. Bobogohan jeung si lalakina ge naon? lu bener teh Badru. Setelan lagi geuleuh. Budak si Angel kan? Heuh si Angel. Heeh si Angel. Naon ieu? Mang tahan mang. Tong emosi mang. Amang teh boga penyakit riut itu. Aduh. Balik atuh mang dieu tak tahu naon ieu. Banyak nyeri huntu. Langsung di mana nih mangian budak Amang? Tadi dia teh deket lapangan main bola. Ih kumaha ya? Mang. Tong paeh di dieu tuh mang. Aduh aing lewas mang. Anjarkeun Amang ka imah yuk. Ayo, buru. Amang teh kuat yuk. Ayo. Go. Siapa nggak sih bapak? Damang. Cek di sore. Damang wae. Hari kamu punya HP enggak? Minta tuh sama bapak kamu. Kamu tunggu dulu ya. Mau nyari si bapak. Mang, Hah? ningali si bapak teu Teu ningali. di kamarnya. Emang saha? Bapak duye. Kapal atuh. Tiri tuh balik panginten. Oh nya. Nya. Nya ayo. Iya. Ya mang tu balik. Mang teh. Nah, Aduh, itu Amang teh keur nyeri. Aduh. mang. Atuh mang teh naon di? Iya nu nyeri huntu teh. Mang teh iraha boga penyakit jantung mang. Diorok. Tentang janin. Aduh, pas ngadenge budak Amang gitu. Heueuh mang maksudna teh mang karunya teh leutik keneh mang budak teh duh geus aja rubuh. Wah, lamun zaman aya namanya awe jeung lalaki duaan, sok aya mah bayangkeun ku Badru jeung Martina. Budak aya nama lamun geus duaan awe jeung lalaki teh sok melakukan hal nu negatif. Tah Amang mah power si Angel teh di kumaha-kumaha buka bogohna. Pan awe mah boga beuteng Badru Martina. Kumaha lamun hamil di luar nikah? Terus mang urang kudu kumaha tuh mang ieu? Elingan atuh. Enggeus nya tadi gede alingannya. Geus mang, gede alingan urang kumaha. Kumaha menahan rasa sakit ini. Da, geus bijang nya. Ah teu kadengen sigana ku kabogohna dikit aceulina teh tah gitu kan. Belum mengkaset. Muka cet ih. Meni karunya tukang dia tukang ulennya. Lain tukang ulen. Itu tukang ulen, alus teuing ulen mah alus teuing naonnya kela. Diwatir. Kicimpring entong kicimpring. Bandros. Like tuut. Tah. Heueuh. Karunya mang gula naon? Aing meuni karunya mang. Ice Angel geulis mah aya eta. Teuing ieu mah. Rungkat ieu mah. Rungkat mah. Tong ngomong kitu mang. Sigana jadi hate nyarita teh. Mang ke rumah sakit mah atuh ieu kumaha powernya? Ubar atuh ubar mang teh. Iya nih bapak orang teh. Tak. Angel. Mana yang geus bobogohan?
aya beja ting sepupuhan teh si Martina jeung si Badru. Henteu bapak, henteu. Bapak, Aya naon? Angel teh pada aya apa obrolin? Obrolan naon jah? Nah, Pak Angel hayang HP. Oh, yang HP. Nya atuh Pak, ih. HP naon aya Angel? iPhone parame. Oh, sekarang Oh, kudu teh eta. iPhone Pro Max atuh oh, ih. iPhone anjing Paramek. HP nu ayeuna nu keren. Sabaraha nu kitu teh? Nah, iPhone. sanya orang HP teh pan keur ngetren keur keren pokona mah. Hargana teh sekitar 15 jutaan. Kalem atuh tong luas gitu. Ini lagi kumaha? Ya. Tulungan aja bapak malih. Bapak kunaon? Teuing, Mang. Pak, Ya. Bapak. Telepon polisi. Tolong Mang kan. Kela. Angkat apa? Wah, ieu mah. Wah, ieu mah. Serangan ieu mah serangan balik Ih, satara balik. Ilang sok barahong anu bener ieu Wah, teh. ieu mah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ente, naon ieu? Sana mau ente? Depan si Angel tuh sadeui. Ya, Beb, makna beb. Heula. maneh teh. Sia teh tingali lamun si kumaha matakna ieu hirup teh maneh teh. Kalau bakal hayang kudu ningali sikon kayaan kolot kumaha maneh teh hirup teh ulah memaksakan diri. Tingali kolot geus kieu arek kumaha sok ha. Ya kolot maneh tuh jadi serangan jantung maneh minta iPhone Pro Max Pro Max sabaraha teh hargana sedangkan kolot gawe cuman ngoret. Teu mikir jadi budak teh. Hampura. Iya mas ya. Ma, Penyesalan masuk kayak di akhir ya. Benar oke. ada di awal mah pendaftaran. Udah tuh yang udah ngaranna ge umur mah eueuh nu nyaho. Geus nya pan aya nama orang anu disayang paling disayang kuning telah tiada, jadi pan aya nama aku orang anu yang paling disayang ku kamu.